Sampurasun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cimareme loba taleus. Rame mah rame ngan sia nu laleuleus. Aduh. Sakali deui ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cimareme deui. Jalan Katipar. Rame mah rame ngan cigah geus lalapar. Aduh. Alhamdulillah wa syukron ala ni'amillah. Kalawan kersana Allah dina waktu ieu. Duh. Pak Haji nepangan para pirsawan. Di Rusti Oyag, aduh, alhamdulillah meuni kararasep kieu. On buing itu tukang organ merangkap tukang saron. Tukang kenang Cep Rusdi Oyag. Aduh, Gusti nu Agung. Aya tanu kemu saha. Astagfirullah, punten punten kasep. Ai Pak Ustaz beli kitu-kitu teh. Ah sanes ku kitu Pak Haji teh bakat ku sono. Kahidep. Aslina. Asli pisan. Gitu. Ngan sadayana ieu teh aya paripaosnya. Cepowo. Aya paribasa mipit kudu amit. Ngala menta nyukcur walungan mapaiwahangan. Urang etang pangruatan yeuh. Karus dioyag channel. Ah dina waktu ayeuna supaya urang salamet sadayana. Salamet Arusdi sakulawargi. Salamet oge para pirsawan. Para artis di Oyag Rusdi. Atuh Pak Haji oge ngawakilan ieu nu di Beno. Sami huluna bodas. Heeh. Harek mangidungkeun urang dua teh lah cing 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 nyuhunkeun lagu ah. Kacep Sani we Kacep Sani. Heeh. Pak Haji ngawakilan nu di Beno anu ngawihna nya. Urang sampurasun heula atanapi amit-amit heula cing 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 urang kidung sawil ah. Sor. Abdi nyalindung ka Allah tina panggodana setan. Gusti ampun sadaya kagungan Gusti. Kalawan asmana Allah nu maha welas jeung asih. Ari sadayana puji eta kagungan yang widi. Allahu Akbar. Pun ampun kanu agung nu kagungan kun payakun di langit patingkar di bumi pating kulisi. Bari muji sihing Gusti kecapna alhamdulillah ya Allah. Ari sadayana puji ya Rahman ya Rahim eta kagungan Ilahi. Amin ya robbal alamin.